Putra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberapan. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng para warga sadaya karangan Koswara ti karaosna. Mincak bagian ka-51. Sejen harita sukma jeung Imas dariukna geus pindah ka patengahan ima. Nariung jeung Mang Nana katut biwiwi. Itu ieu kabehanana aya dina kabungahan. Sukma bungah lantaran ayeuna bisa tepung jeung Imas atuhnya kitu deui Imas. Ayeuna ngarasa atuh ku ayeuna sukma geus cageur. Nyi Imas teu nyahoeun lamun sanyana mamanehna dibobodo atawa dibohongan ku sukma. Yen sanyana sukma ukur gegeringan, henteu gering sanyana. Ukur akon-akon wungkul teh sanyana, sabalikna sukma ayeuna geus nyahoeun kana ka aya Nyi Imas nu ngabohong. Nu ngabobodo nyebutkeun ka Jakarta, nyebutkeun ka babaturan. Padahal kabuh ge alesan wungkul. Ukur ngabohong wungkul ngarah teu papanggih jeung sukma. Lain teu bogoh, lain teu cinta ngan amek we bungan geus ngaheroan Nyi Sari sukma teh. Jeung aya pikir kadua leutik. Jeung deui henteu panceng pipikiran. Amek pedah ku Bumimi jeung ku Padulah manehna geus dicarekan lak-lak dasar. Atuh para mitra, hal eta teh kabeh ku Nyi Imas diterangkeun ka Sukma, hal eta ngalantaran ku Nyi Imas beuki gede ka cinta ka Sukma. Sukma beuki dedeuh, beuki geget, beuki meumeut ka Nyi Imas. Nyi Imas, nuhun ayeuna tiasa riung ngumpulung deui di dieu. Bari dina kaayaan sehat teu kirang sawios-wios. Nyakitu deui kaayaan Sukma. Kuayana dilaya diteang ku Nyai ayeuna jadi sehat. Najan tacan sagemblengna sehat hal ieu ngajadikeun kabungah nu pohara keur Emang Katut Mi di dieu. Jadi ayeuna mah geus gembleng meureunan pamaksudan hidup jeung Sukma teh nya. Parantos mang, walau Nyi Imas bari tungkul bakatingku ngarasa era. Jadi hidup daek dikawin ku Sukma. Mang Nana tumanya deui hal ieu leuwih yakin ka manehna. Kersa upami laras-laras makan Sukma na bade miharap kadiri abdi, man. Syukur atuh lamun kitu. Ah, memang eta nu jadi pangharapan emang. Kumaha ari hidep Sukma daek ngawin ka Nyi Imas? Mang Nana neuteup seukeut ka Sukma bari maledogkeun pananya. Kantenan memang ka emut ku abdi. Abdi moal tenang hirup seug saupami henteu laksana nikah ka Nyi Imas. Kitu ge upami Nyi Imas na laras-laras nampi kana pamaksadan abdi, man. Walon Sukma lalauna. Ih, apaan geus puguh Nyi Imas nama. Muarek lancalin ciluncat mulang, mual ingkar tina tali gadang. Bener-bener rek ngaharepkeun ka hidep. Bener-bener hayangeun atawa daek dikawin ku hidep. Jadi ayeuna mah geus eueuh masalah deui. Lain kitu, Bu. Nya puguh atuh, jadi ayeuna mah kari urang nuhunkeun atuh. Suhunkeun ka sepuhna Nyi Imas, apana? Cek Bu Wiwi ngarasa bungaheun hatena. Nyanya puguh atuh kudu dibereskeun, nameh tererengse. Lantaran geus yakin itu ieu sarua cintana bari Mang Nana katut Bi Wiwi nya tujuan. Malah karimenta bae ka Pasukarta jeung Bu Mariati. Harita Nyi Imas ngajak ka Sukma jalan-jalan majarkeun teh itung-itung ngalempengkeun tuur.
Nyahal eta di satu juan ku Mang Nana jeng Bibi, Sukma jeng Nyi Imas kalaluar bari mawa mobil sedan Mang Nana, nuti heula jadi cekelanana Sukma. Ngajug-jug para mitra kapusir dayeuh kota Bandung. 5 menit ti samiangna Sukma jeng Nyi Imas, nganajan tibanga kakara 5 menit puguh kana mobil tangtu geus tepi ka Cicaheum. Kurunyung teh anu datang teh teh lapisan pasukar tak datang kadinya. Gancang ku Mang Nana jeung ku Bibi diaku somiah naker. Ngan mata keran keur Mang Nana jeung Bibi sabab nempo kaayaan pasukar teh bet siga anu keur manggih kareuwas. Malah katempo sakujur awakna nya kitu tina tarangna ge renung ku Kesa. Punten atuh yeuh Kang Nana lah ceu Bibi abdi teh ngaganggu ieu wengi-wengi sumun dongkap ka dieu teh ka Akang teh patali. Abdi teh aya peryogi Kang. Dariana keur ngomongna pasukar tak ngadatangkeun kareuwas oge keur Mang Nana katut Bibi harita. Teu dengar naon-naon aye mung asa rareuwas we atuh. Akang teh pedah katingal bangun rusuh geuning saperlos anu meunang kareuwas. Janten reuwas ka Akang geus hayang naon atuh salosna aye? Mang Nana tumanya. Mun aye mangasaurkeun upami aya kapriogian mah. Ieu nu mangi Kang lah. Barabat pasukar tak ngadongengkeun kaayaan manehna. Nu datang ti Semarang ari datang geus beuting bari panto imah ka sampak geus muka. Sedengkeun Bu Mariati jeung Nyi Imas teu ka sampak nu aya ngan Mang Amprop nu keur sare tibra di kamar. Kitu caritaan pasukar taharita. Nya teras hayang ngabujeng ka dieu mamanawian pun bojo sareng pun anak aya di dieu. Ari Nyi Imas mah leres aya ka dieu namun da nyalira atuh teu sareng ibuna, jawab Mang Nana nerangkeun. Janten teu sareng biangna? Mawi teu aya. Sawis pada dipilihkan kanu sanis itu, kawargi-wargi serang kata tangi sanis, namung ari imas, kamana tuh gering ayah teu aya. Eta nuju jalan-jalan serang Sukma surna teh, palai ka alun-alun wartos nama. Sumuhu nuju alun-alun, ayi. Bah Mang Nana jeng Bibi, ngadeg-deg segala rupa siun pasukar tangamak atawa amakun kamanehna pedah Nyi Imas geus ulin jeng Sukma. Nyawios atu wari amengan serang Sukma mah. Munaritos akur malah mung eta we nu diharepkeun abdi mah. Moal lami ngadeheus bade ka rorompok we heula. Bade nanaroskeun ka tatangi palih wetan perkawis pun bojo. Mangga tukang eceul di kandun. Mangga ayi. Nah atuh engal-engalan teuing ayi, mun bade naroskeun heula biangna Imas ye. Ka Imas upami tos dongka atuh tos sumping engal we mulih kitu nya. Tantos didugikeun ayi. Rurusuhan pasukar tabalik deui ka imahna bari hatena mah teu puguh rarasaan pang-pang namah melang kana kaayaan nu jadi pamajikan sok sieun kumaha ona. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng kocapkeun para mitra sadaya pasukar ta jeung Mang Amprop haye caturkeun singketna bae. Malam Kamis eueuh kacape tatanya ka unga tatangga anu geus sare dihudangkeun. Alah apalah mah para mitra nanyakeun susuganan aya Bu Mariati atawa susuganan tadi sore atawa beurangna aya Bu Mariati ulin ka tatangana. Tapi lebeng ngeunaan Bu Mariati eueuh larata naon-naon. Estu poe keunakeur. Tungtungna lantaran tas cape nepungan ka unggal tatangga balik ka imah. Apa sukarta para mitra nyang saya dina kursi panjang bangun anu pohara lungsen. Ngarasa capek nutaya babandingan anak ngahuleng sorangan. Pikirna ngareka-reka ngeunaan ka aya nu jadi pamajikan. Naha kamana, naha naon sababna eueuh bari teu beja teu carita ka Mang Amprop. Leuwih heran di para wargi sadaya. Pamajikan eueuhna teh basa tadi manehna datang ti Semarang. Pek panto tepas bet geus muka ngadatangkeun hiji kacurigaan eueuh bangsana. Buah-buah pamajikanana eueuh alatan aya nu nyuli. Lamun mikir dina hatena pasukar tadi. Lamun aya nu nyulik naha naon maksudna? Naha hayang hartabana? Naha hayang duit anu loba? Sugan menta panembus atawa jalma nu bogoheun ka Bu Mariati? Tapi alesan nu katilu mah teu asup akal lantaran najan Bu Mariati geulis ge panggis kolot. Moal nya aya nu bogoheun keneh, ceuk hate pasukar tadi nyieun alesan. Keur ngahuleng sorangan di patengahan imah bari diuk nyang saya dina kursi sopa kurunyung Mang Amprop datang. Aduh, alah capek kan? Aduh, meni capek. Kumaha, Mang? Najan katempo Mang Amprop bangun capiun keni.
Tapi teu dibere mingi harita kene gancang ditanya ku Pasukarta lantaran ngarasa panasaran. Mau itu hasil kan? Tataros kaditu kadi oge sumuntos berkaditu berkadieu ka kulon ka wetan ka kaler ka kidul. Aduh. Mun teu wenurus bumi mah. Jadi nepi ka mana wae bieu teh? Mun tapi sona duge paling tomo. Tuh ka kiduna duge ka cicaheum. Namun ditataroskeun sadayana ge lepung teh uningan cuun. Bujung-bujung kanya ngan tapi ka sumbingan saurang teh teu ningal-ningal acan. Sung jual istri teh kitu saurang teh gaduh. Kumaha dunya bingung abdi teh ya? Mang Amplop biru bingung karena kaya nu jadi dunungan nu leungiteun ku pamajikan. Lah, ulah kapalang bela Mang Amplop ayeuna mah kieu nya wayahna Mang kudu ka soreang. Ka soreang, Su? Bener kuring capek ye jaba kakara datang deui apantas di Semarang. Terus bieu kayar kijir ka ditu ka dieu. Jadi hayang reureuhla sakeudeung. Ku kituna wayahna Mang kudu ka soreang ayeuna keneh. Taroskeun ka Eyangna Imas di ditu, naha ya Biangna Imas kitu. Atanapi teu aya. Ubama kabeneran keur aya, terus ajak mulang ka dieu nya kumang nya. Mangga sun moal bade bahas sun mangga mun ari wengi-wengi teh imah sasa mobil kan. Bingung sun tangtos barabe atuh. Mada teu aya tu kendaraan ka ditu, ojek mu saleung boy aya ojek gumi teu aya pan repot mun. Sedeng pan ti sore angka tempat kaleburna teh rada tebi teh sun. Ari mang keur naon atuh boga mobil. Lain pakeun mah bawa ya mobil hiji deui mobil paragi Imas. Oh ka ditu bawa ka ditu. Mana orang itu yang ibas saja? Agaknya, pilih kumau nama siapa? Mama mana menawi cuci, sok siun kumau nama gitu. Mungkin mau nama saya aja. Wah, wah, kan kuring tanggung jawabnya, jeng sok coba sempat tapi guyon di nak yang kima. Kuring jadilah peluang berpikiran itu jeng nadei apa na ayo mah dipakai ke bener lain dipakai ke bener. Ya kunci naya. Pasukarta bikin kunci mobil ke Mang Amplop. Da bubuhan Mang Amplop teh para mitra geus ahli dina nyepir nyutiran mobil mah ieu. Henteu kaleke deui harita para mitra sadaya Mang Amplop nyarita. Mangga atuh dikandun kan? Mang Amplop cengkat tina diukna. Eujeung atuh ka ditu, sigadi sing hati-hati di jalannya. Mangga insyaallah. Mang Amplop kebat keluar ka garasi panunaan mobil sedan nu Imas. Tekung silila manehna geus kaluar deui geus aya tukangeun setir. Keleser mobil maju sakeudeung ningalkeun wangunan imah gedong na Pasukarta. Tinggal Pasukarta we sorangan masih kere ngahuleng mikiran ujadi pamajikan. Dina sajeroning kitu dina manahna Pasukarta ngoco mangkir. Ibuna, na ka mana atuh ibuna teite? Apa dongkap peteka sampak na ibu teu aya geuning keur init-initan atawa punung kitu? Pedaku apa mineng ditinggal-tinggalkeun? Ibuna apa teh kahayang mah cicing di imah unga poe unga peuting riung numpulung jeung sakula warga tapi apan-apan teh loba pagawean loba uruseun utamana mah ngeunaan pausahaan urang cacakan lamun Imas geus kawin mah apa teh tangtu perusahaan teh diurus kumaranehanana babarengan jeung salakina aya batur baku kumaha apa teh tenang-tenang we di imah hitung-hitung pangsiun. Hanya kali macan kawin ibuna. Kamana atuh ibuna teh? Keur anteng nyawang-nyawang nu jadi pamajikan. Nyi Imas jeung Sukma harita datang ngarasa atoh Pasukarta sanggeus nu jadi anak balik ka imah. Para wargi sadaya ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Thank you.
sadaya, nyanyi imas harita teh para wargi. Sadatana gabruk langsung ngagabruk kana lahunan bapana bari gaur ceuri. Apa? Kamana ibu teh apa? Apa kamana ibu? Tenang, tenang anak ing, muga-muga sing babari kapanggih. Dina kaayaan salamet pokona mah nyai. Apa ge melang, melangna mana taku? Bieu apa geus nanyakeun ka tatangga. Kakabeh ge urangnya mun. Hari tadi basa hidup mupungan Jang Sukma teh aya keneh ibu kitu nyai. Mawi aya teh ka mana-mana ibu mah apa? Lah abdi ge wawartos ka ibu bade ka Kang Sukma teh. Tapi mang amplop teh urang teu aya na ibu apa? Sukma tuh manyelah dasar si ontawan babeki sare si eta teh. Kerek we nyegrek si gana teh. Padahal apa omat-omatan pisan ka manehna teh supaya sing bener ngajaga ima. Dari ieu ibu na teu aya panto muka. Manehna nepi ka teu nyaho. Matakeuna keur aduh kumaha tuh apa teh ieu teh Jang Sukma. Ngerasa bingung apa teh. Bingung teu mangih tungtung cek paribasana pusing tujuh kuriling kitu. Dupi mengamplop ayeuna angkat tangan apa? Jadi ketika timna sen. Keur ka sorean nanyakeun ka dina imas di ditu susuganan. Nya ibuna ka sorean kitu maksud apa teh Jang Sukma? Nya ikhtiar di teangan ka mana we sangkan bisa babari ka pani. Jang Sukma. Tulungan ibu kan pamilarieukeun. Ibu ngapunten abdi gara-gara ibu dikantunkeun ku abdi. Aina ibu teu aya, wah ibu teh diculik ku nu jahat. Ibu, ya Imas, ibu. Tenang, tenang, Imas, tenang. Tuang ibu tangtos dia sakapeunak deui. Lajeng genting ibu tang bageuh. Kini insyaallah akang ge poha cicingin bade milarian. Nyai, sing tenang we anaking. Cing ilu geus sarekeun ka dirinya ing kaditu. Cacan tuduh apa? Apa ku mau pengen urang laporan heula we ka anu berwajib? Pamanamian tiasa enggal kapeunak ku pamili dibantuan ongkoh hukum wajibna. Sok mah ngasongkeun saran. Nuhun kumaha pamikitu apa? Imas nitip kana jadi bapana. Ari ceuk apa ulah wae ka laporankeun wajib, ayeuna mah urang daguan datang namang amplop. Mun geus jelas di soreang teu aya, keun isukan apa rek ka dulur-dulur apa yang ibu pikeun mah pailaratan. Seharusnya ibu nanya bah ka adina atawa ka lanceukna padoba dulur-dulur teh. Aya nu di Karawang, aya nu di Garut, aya nu di Cirebon, malah aya nu di Kuningan. Oge. Jadi tempat tempat liana, tak itu keputusan di apa teh Jang Sukma? Saya gitu ya, abdi mah bade numutkeun ya, Pak. Memang saya na gitu, taroskeun heula ka wargi-wargi. Tapi upami saya na malah di interlokal ya, Pak. Supados teu kana dijugjug ka ditu. Ah, Kang Sukma, sok sieun cilaka we ibu teh, Kang. Tenang, Nyai, moga-moga we lah aya dina kasalametan teu kirang itu sareng ieu. Sukma ngupahan ka Nyi Imas. Sapeuting ngariung tiluan di patengahan imah bari hatena kabeh ge ngarancabang. Inget kanu eueuh nyatana ka Bu Maryati kawas nubeakeun picaritaan. Lila-lila jep cerempe eueuh anu ngomongkeun naon-naon lintang ti pating haruleum. Bari kapung pegana kapung sakapung kapung ngadenge soran batuk atawa dehem. Atunya kitu sakapung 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 kapung. Imas kadenge nginghak ceurik ngan ku Sukma gancang diupahan. Nya eureun deui ceurikna. Kira-kira tabuh opat subuh mang amplop ka karadatang. Terus we pananya ku Pa Sukarta ku Nyi Imas oge ku Sukma. Malah Nyi Imas mah nanya nage bari jeung rawah riwih ceurik sagala rupa. Atuh padananya kitu mang amplop gancang we ngalaporkeun hasilna. Teu aya di sore ngeganu mawi aduh. Tos ditataroskeun jung. Teu aya ibu. Harita les Nyi Imas kapiuhan teu inget naon-naon kapidar. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lebih kakiun. Nah kemana atunya. Jadi eueuh amplop. Nu mawi. Atuh pamikir tumahnya. Imas para mitra nu tadi karena lain kapiuhan jira mah reuwas. Mah manehna tuluy ngilu nyarita. Tain amplop kumaha eta teh jadi eueuh di ditu teh? Oh, eta sumuna pabdi teh naroskeun sun ka ieu ninina sumuna ka ieu uyutna sareng nini sareng uyutna neneng teh sumuna kitu ditaroskeun perkawis eta ibuna Imas teh kaditu sumuna teh. Jang Sukma,
Ayo nama kiwe lah. Nyai geus tong ceurik nyai. Ayo nama ka kamar tuh. Sok bang jang supa antar ka kamar ka ditu. Mangapa? Para mitra sadaya anu mulia. Harita para mitra sadaya. Supamah nu yuni imas. Turuwi asup ka jero kamar. Digolerkeun luhur tempat sare. Para wargi sadaya tapi nyakitu. Nyi imas harita teh sok sanajan ingat ayah. Titingalian meuteu puguh siga anu ngalang layu. Mang amplop para mitra sabisa-bisa manehna ge ngabantuan babacaan. Ngajampe supaya Nyi Imas gancang harita teh inget. Nya aya oge hasilna Nyi Imas beunta. Tuluy rurut reret ka Mang Amplop jeung ka Sukma, maksana leung beunta inget. Kang, kumaha ibu teh, Kang? Tenang Nyi, apan enjing urang pilarian deui dari soreang mah kaleresan teu aya. Ulah seueur emutan ayeuna mah. Janten teu aya neog di neoge mah. Mawi, teu aya nining teh nyamung ulah alit mana cenah, ulah ponok emutan cenah. Di datuang ibu teh cantos ka panak deui cenah, ulah seueur ding emutan cenah. Ibu, ya Imas, ibu. Kaura Nyi Imas ceuri. Harita teh tarikna ka para wargi sadaya. Nyi Imas ceuk paripaosna. Ceurik maratan langit ngoceak maratan jagat. Manehna nyeri perih anu karasa. Lantaran indungna anu nganung ayeuna bet eueuh teu pupugu. Medalkeun rasa tunggara jeung sungkawa pikeun Nyi Imas sapada harita. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Sukarta jeung Sukma katilu Mang Amplop truing ngagugulung Nyi Imas. Diupahan ku sarerea dibeberah demi Nyi Imas bakating kuparna-parnana inget kanu jadi inung harita para wargi. Nepi ka manehna sababara kali kapiuhan, aya kana opat kali nanganya kitu ku Sukma jeung ku Mang Amplop tuluy ditarekahan supaya Nyi Imas teu kateterusan kapiuhanan. Atuh pa Sukarta manehna milu sedih jeung bingung nu jadi ge pamajikan teu aya. Ayeuna nu jadi anak di kaayana nabat siga nu bener-bener kaleleban ku nu jadi inung. Dina poe isukna Pasukarta jeung Mang Amplop geus ningalkeun imah pikeun miang ka Garut. Nanyakeun adina ka Pasukarta. Atuh para mitra, nya eta Mang Amplop harita kabagian nu init ka Cirebon ka lanceukna Bu Mariati. Susubeunan aya di dinya ngan Sukma najan hayangin mantuan ge dicarek ku Pasukarta. Manehna kabagian tunggu imah jeung nungguan Nyi Imas pokna teh. Bisi Nyi Imas keungeun eueuh batur. Atawa bisi Nyi Imas katutuluyan gering akibat kaleleban ku eueuhna Bu Mariati.
Nyi Imas matak pikawatirin jeng matak salempang ka ayanana, saditingal keunana ku Pasukarta jeng Kumang Ampel. Awakna jadi menyebret panas gawena sasar bae, nyebut-nyebut ngaran indungna atu sukma uhrereuhna ngabeberah ngabebenyokeun. Sangka Nyi Imas teger hatena, tiloba teuing kaingat. Kang Sukma. Nyi Imas haros-hos harita nyarita ka Sukma. Ieu akang mah aya naon nya? Ibu teh ka mana nya, Kang? Apaan akang teh terang nya, namung ulah salempang ke bakal tiasa riung pulung deui sareng urang. Kumaha upami teu tepang deui, ibu teh aya mulih deui, Kang. Kiamat kajeun maot weh Imas mah, Kang. Ulah ngemut ka palabadinya nyai, akang yakin. Ibu tangtos baris kapenak, urang nedah we ka nu maha kawasa bari urang salamina ikhtiar. Sukma ngusapan tarani Imas dibarengan ku kadeudeuh nu taya babandingana. Kang, teu aya deui nu janten panyalindungan abdi. Panyaluhan abdi ayeuna lintang ti salira Akang. Ku kituna mugi Akang ulah bade ngantunkeun abdi, ulah bade nganyeri ka abdi, Kang. Simper canten bager ka Akang, ka cinta, ka nyaah sareng ka deudeuh Kang Sukma, mung kanggo nyai nyalira. Harita para mitra sadaya. Saras Akang bade nikah ka abdi. Nyi Imas neuteup antem ka Sukma. Nah, make teu leres sagala tu jungjunan moal nya Akang ngabobodo. Moal Akang mah simper canten sing yakin ka Akang. Akang mah moal luncalinci-luncat mulang moal ingkar tina tali gadang. Sok nama sak sakumana nu di kedah di hareupan ku Akang, insya Allah ku Akang baris ditarekahan bilih aya naon-naon ayeuna perkawis tuang ibu. Abdi yakin sok sieun dikantunkeun ku Akang, sok sieun dinyeri ku Akang. Moal Akang, Akang moal nyeri ka abdi nya. Moal atuh bageun mah geus nyeri sagala rupi. Panadegan Akang mah geus panjang, geumutan Akang geus gendreng, teu aya di istri nu ku Akang baris dijandengkeun abojo lindang ti nyai. Kumaha pami? Pami naon? Pami nyisari nu sakitu gumulengna, nu sakitu rancunitna. Bari kacintana pohara ageungna ka Akang, terasnya ketanya ka Akang. Ngolong-ngolong ka Akang, nah ku Akang baris dilayanan. Nah ku Akang moal dipayunan. Muntuh dipayunan teh lebar, Kang. Sanajan sarebu munamina nyisari Ratnasari ngagoda ka Akang, namun tetep kacinta sareng kadeudeuh Akang moal robi, moal goya. Kacinta Akang najan pada muntangan, najan pada ngabedo ku sarebu istri geulis sajuta wanoja gaya perceka. Moal rek ngegeser satunyang beas ti salira nyai. Margi mung ka nyai Akang sejami ka nya. Mi kacinta jeung mi kadeudeuh. Ngarepkeun tiasa rumah tangga, kaundung tipung katanang beas laksana kapiduriat. Urang tiasa hirup, kacai jadi selewi, kadarat jadi salogak. Tak itu mabi nyai. Naan Kang, sanes mangga ukur cariosan wungkul. Margi panyarios mah gampil Kang, bade dirukarni oge. Ih, nyaan bager tadi ku nyai disebutkeun. Nyarios mah gampil dirungarni. Akang mah lain, estuning caritaan teh kaluar tina Andi Sanubari. Celik putih celak heran caan bulan 14, cek peribasana bersih jalan sasapuan. Akang mitresna mikadeudeuh ka nyai. Moal Akang dagunag ka Bandung lamun sig Akang teu mikadeudeuh ka nyai. Tak kitu mah. Bagja Kang hatur nuhun. Tungtungna Nyi Imas harita nyuuh kana lakunan Sukma. Hatena ngarasa sugema bagja nu taya papadana. Lir nukeur ka gunturan madu ka urugan menyan putih. Aya para mitra dina sagara kabagjaan. Sok sanajan manehna ngahareupan hiji masalah nu sakitu beratna. Nyata ku ayana indungna harita teu puguh ka mana nu dituju. Manehna yakin jeung Oman Sukma medal tina ati sanubari nu suci. Kaluar tina angin-angin nu nyata, kalayan manehna yakin yen Sukma bener-bener moal galideur, moal lancalinci muluncat mulang, moal ungut kalinuan, moal gedaga aminan, moal ngejat deui ti manehna. Sukma geuna kitu manehna ngarasa atoh ku ayana Nyi Imas keur geus janglar najan bumariati teu acan kapenak oge. Teu acan riung mung pulung deui. Mun geus ngariung deui, bari dina kaayaan salamet mulus rahayu berkah salamet mangka Sukma geus moal asa-asa deui baris ngalamar Nyi Imas. Nyi Imas nu kumanehna bakal sagancang-gancang dikawin ngarah gancang resmi jeung ngarah tumanina hirup. Ngeunah nyana ngeunah nyani, tapi ari kudu nyandung make heulaanan eueuh ti dituna. Pantar Sukma kudu nyandung sanajan sanya namah Nyi Sari pohara bogoheunana. Teuh ieu mah.
Ngenah nyaning, cenah komo bari nyandung. Iye. Saris nyanang jeung nyaning, ngeunah teu nyandung mah para mitra. Ti ditu dipentung, ti dia dipentung. Nu tadina para mitra sadaya ti dia sapiring, ti dia sapiring, tungtungna ti dia sanampiling, ti ditu nampiling. Nu tadina diharepkeun da para mitra asugan we cer ti disarantang, ti dia sarantang, tungtungna ti ditu serenteng, ti dia serenteng. Para margi sadaya ngaso. Acan kagamarkeun ke kagamarkeun deui para wargi. Kumaha Nyi Imas, kumaha Nyi Sari, wah sareng kumaha nu sanesna seueur kumaha ieu. Ke acan kagamar sareng deui Bu Mariati nyaeta. Ibuna Imas aya nu nyulik para wargi sadaya, wah ieu dongeng mebet meulit mangga urang teraskeun. Najan Nyi Imas dina kaayangan manteng ingetanana, manteng kanu jadi indung. Tapi alatan aya dina kabajaan sabab aya nu jadi panutan ngagugulung kamanehanana. Anu matak pentas lamun harita nyerewek mapoe teu karasa. Asa anyar keneh isuk-isuk aina wanci geus magrib deui. Atuh sukma salilah teu jauh mah teu anggang ti Nyi Imas. Mun manehna hayang nginum siga nu kaluar ti kamar, dari dahar mah manehna geus henteu lantaran ngarasa teu tega mun kudu dahar sorangan sabab Nyi Imas embung dahar-dahar acan. Wanci magrib daratangna pasukarta jeung Mang Amplop meh babarengan dina daratang. Kawas munang badami wae, lain deui Nyi Imas ngekebegna lantaran geuningan boh bapana. Pon kitu deui Mang Amplop dina daratan mah henteu mawa hasil sakumaha nu diharepkeun. Bu Mariati can kapanggih keneh laratanana. Ku ayana eta kajadian lain deui ngadatangkeun katumaraan uluh babandinganna keur Nyi Imas. Manehna nepi ka jer ceurik teu eureun-eureun nyamat-nyamat ngaranu jadi indung. Sukma nu satia marengan terus ngupah ngapeh ngabeber. Tapi nya kitu eueuh hasilna pisan, eueuh tapakna pisan. Nyi Imas bener-bener kalebuh dina sagara tunggara nu pohara jeron. Pasukarta jeung Mang Amplop gawena pating hariul bae ngahuleum munar lamunan. Ngarasa bingung nu taya tungtungna, susah nu taya akhirna. Atuh sukma aya jadi kamar teu jauh. Ti Nyi Imas ngabeberahe ka Nyi Imas. Neresu banget ka Nyi Imas, mapatahan ka Nyi Imas, sangkan sabar jeung tawakal dina nyang haripan cocoba nu pohara paitna. Sora ayeuna, hiji cocoba nu nyata mah teu disangka-sangka tianggal. Urang tuna heula para mitra kaayaan kula warga Pasukarta nu keur kalebuh dina sagara katunggaraan alatan teu aya Bu Maria. Kacaturkeun ayeuna kaayaan Nyi Sari Ratnasari.
muka cinta jeng cita-citanya pohara kuat nah hayang laksana kawin jeng Sukma kalayang hayang nyingkah ke Nyi Imas supaya tudipi cinta ku Sukma. Saluyu jeng janjina kicipta nuaya di lembur Cipeuteung. Sababara poe nu kaliwat dina peuting ieu kabeneran malam Jumaah nu dianti-anti nyanyi Sari Ratna Sari Bada Isa geus aya di bumina aki cipta di Cipeuteung. Bari teu poho ditahanana aki cipta basa piheula manehna ka dinya. Peuting ieu ku Nyi Sari dibawa kalaya dibungkus rapihna keur bumina. Aki cipta ku datang na Nyi Sari mojang geulis alus rupa hadewana naon rupa nu kumanehna diparentahkeun dilaksanakeun. Ku Nyi Sari pohara ngerasa bungahna, pohara ngerasa atohna. Kalayan hiji cita-cita jeung harepan manehna geus nyangkaruk dina tungtung hate. Can bisa dibejakeun ka Nyi Sari. Yakin bakal laksana bakal tinekanan. Kukituna kayakinan aki cipta. Nu harita keur diupaharep-harep jeung Nyi Sari di jero kamar khusus paragi manehna narima sema. Jeung paragi manehna menekung mujas medi. Menta tulung para mitra ka bangsa dedemat dedemi. Bangsa siluman silemin. Bangsa Ganarwo jeung mah-mah nu aya bangsa di guha-guha mah-mah nu aya di tempat-tempat anu rarumpil mah-mah para mitra nu aya di curug-curug lalemat-lalemot anu jadi pamundanganna kitu da kicipta mah Nyi Sari diuk meluk tungkul harita para wargi sadaya semu ajri haripun ati cipta sama sekali manehna teu boga sangka. Lamun sanyana aki cipta geus ngabogaan hiji tekad jeung pamaksudan pohara gorengna kawanehna. Teuh geuning ye. Hal eta pedah katempo aki cipta pohara bageurna. Katempo pohara nyaahna kamanehna lireun nyaah hiji aki kanu jadi incu. Nepi ka hiji anu mustahil lamun manehna ngabogaan rasa curiga. Waktosna sae para wargi sadaya. Tuluy ka dieu heula carios nyambung nu judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongeng keun nyedongeng kirang nyugemakeun hapunten nu kasukun. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae.